Jalan-jalan kaleuweung. Diwakafkeun teh berarti jang makam ya? Makam masjid. Oh, jang masjid. Wakaf masjid. Eta sisi-sisi na pinggir. Oh. Adek di jeung naon cenah? Oh, aki teh meuli tanah ngan diwakafkeun ka masjid. Ya, kitu. Ari ieu saung naon ieu? Saung aki obar bare tuh, bebek. Oh. Dina pantes teu aya eta nana. Bebekna. Bebekna panama majujuna teh pupus. Heeh. Jadi mubah ya eta mah. Pan geus ieu deui, Lin. Ganti deui eno beda deui. Geus Nges. Di situ di Padang apa enggak warung? Oh, henteu di dieu nya. Henteu. Ari si eta budakna? Budakna mah anu dua mah santren. Anu hiji mah geus gawe, si Usman mah gede. Anu hiji mah di teh jeung mana? Si Usman. Usman. Panglitikna teh, Lin. Heeh. Perkampungan ibu-ibu aduh. Perkampungan sina. Tapi ieu teh di rumah teh ka serang. Kadieu teh pangmawakeun mangku euy. Entong. Oh, ada yang ke video cenah. Ame yang ke video cenah. Mungkin di pangmawakeun ieu. Ari usum halodo mah masih kararieu nya. Barulah leung. Heeh. Ke barala eta. Barala. Mun usum hujan mah di dieu teh salegernya. Di pesawahan daerah Cianjur masih kena halodo ieu Cinang Barang. Heeh. Daerah Cinang Barang. Tuh. Wahangan oge saat. Aya nu mani ya. Tuh. Setik deui nyampe. Jadi ari bapak jiji teh sahana aki? Dulur bapak mayat. Dulur bapak. Oh, bapak aki teh bogaeun? Adi. Bogaeun adi. Budakna teh bapak jiji. Teu bogaeun. Kurang kumaha tuh jadina? Bapak aki teh adi lanceuk. Di dieu dahareun teh di mana? Da geuna. Ini di dieu ah dahareun. Masih punung aki mah. Tuh. Ya. Tuh gitu tuh. Ah, cokot teu lah. Kayak bisa dicokot deui. Buru tuh video. Oh. Wetek di gedean. Oh, adi dia horin ya. Tuh. Tuh di situ daharna. Sih. Kekeh yang di dieu wae nya eta. Bapak jiji. Ah, digunakeun di dieu. Oh. Si jalan mah jeung gandeng. Apa teh tabuh radio cenah mah deukeut masjid. Jauh. Hiburan. Jadi geus kacai mah jeung radio. Taunya radio ku kan aya. Nuku memori. Sok mirang tsunami. Sawahan. Naon? Oh, ngajedog di tengah ke sok mirang tsunami. Oh, genah di dia mati isceli herang panon nya kinya. Sok atuh. Sore ka asal ram dek balik ya. Hah? Dia petakeun. Nek peuncit hayam di dia ngadurukan enak. Nah, atuh Ki. Teu ingat nya tak lah. Curi. Ha, teu aktif ka mana tadi? Tuh Ki Ari. Ka mana? Nitah kamang borono ngasah parang nyedot cai nitah mawa kenteng teh kuat ku aing mah geus satu ari ieu teh saung jang saha yang bapak jiji ieu teh merenahkeun yang bapak merenahkeun anu ti Cimalati da asalna teh eta nana teh bojo nana teh mati meninggal itu gitu meninggal maut kita karek ibu-ibu
satu minggu deui. Iya. Ari bapak jiji teh sahana aki. Iya bapak jiji teh. Api. Heeh sahana. Aki bapak mah dulur bapak gitu. Jadi ari bapakna teh mama jiji mah api hado. Aki teh boga bapak, bapakna teh adi lanceuk. Lanceuk kitu bungsuna ieu mah. Oh. Bungsuna. Bungsuna. Heeh. Ya mah cikal ieu bapakna. Jadi bapakna aki teh adi lanceuk jeung ieu kitu bener. Ah, buka jarum coklatna. Ada ku ieu atuh tuh. Mal subuh naon ieu mah awet. Ruksak kena paru-paru teuing. Hayang nate nya tadi di dieu di sawahnya ki. Genah nya di dieu mah tarari isnya. Dingin. Kema geus balik mah hijah mah dek pindah ka ditu. Gigiran imah nya. Mana kumaha teh mun di hayapna. Kumaha dipetakeun euy. Kalau itu kita kalau itu dia terjadi masalah. Beren Akima nyebutna iya nya nanti. Wah, oh, udah kasebut nih sekolotnya. Kok si Adul merenan ka mah ayenya? Dulur bapak. Dulur bapak, bapak gue meren itu enggak, mama ayahnya di dia meren bapak ayah meren. Oh, keganti ya? Keganti bapak, meren kadang meren itu enggak. Bapak gede enak, pan kang obon teh. Pan gede enak sama. Ari jeng mama jaja? Sarua. Mama jajah malu sarua. Adi lanceuk eta teh. Di mama jajah teh marenan cuma ti kang obon teh ka mama nuy mareun ti mama nuy ka mama jajah. Ka mama. Kan maot itu iri si jajam. Jajam. Tah. Atuh mah bungsuna. Oh, anu misah bapak mah aya, misah indung mah aya wajum di Cikaroya. Anu geus ieu teh maot teh. Misah bapak mah. Misah indung, misah bapak mah sabapa. Oh, jeung bapak jiji teh adi lanceuk jeung mama anuy, mama jajan. Adi lanceuk. Tapi mah nyaho. Naon? Mama nya di kerleutikna. Barejal kenana. Heeh. Nya di teun nginung barangna, nene imu nginung barangna. Kitu ni teu nama di Cerang. Duh, ayo jan mah. Dahar. Oh, atuh. Ayam. Tuh, persiapan nek syuting teh kieu ieu. Ngabayak modal nama kur HP eh. Ayo gas. Sang makan. Makan naon wae teh? Teh payu atuh mama tong tukang teh. Teh payu.